Aden oleh ulah cek mama Dupi ieu teh saha kula anu bade ngahibur dina hari krida pertanian Desa Kosar Deden oleh apaan ya terobongan Giri Harja Tulu Putra teh omang Ulu paingan nganggoran sukan harum hareran benten-benten bisa sariklan Ulang sambut kemaria jual
kasenian jasana sanes lumayan pokok dianggap hiburan ngaraketkeun dudulan ninggang ugana ayana kelangka sanian suna purwaning kurang sabangsa kurang sami sami raksa ela Pakanes Haji Asep Sugianto Manawi bahan katempi isin nama sakalintang Bapak Asep Sugianto Pakades kosan gumargisi polisi Kang Marwan tekenging mah palurah wingangun haraja Cikarang di pondah deui
Hajah Novianti. Heriring serining gending pangarasa Bapak Kades Bapak Asep Sugianto halang dan mimpi Mun urang eling wiwitan tangkumo kamalina aku sok make aturan segala Kang Marwan rejang ugeran alah kidalang widodo rumpak kenyanding pepeling sangkanang barang puting pangarasa Bapak Asep Sugianto kali ibu sangkan eling sangkan eling barang puting sangkan eling berak peti kita sangkan eling berak peti baturan urang aya nu teh eling alah cep angga anu bager nu dikuar ku kedang tontonana jadi tungtunan pengarasa Bapak Camat Bapak dan Ramin Bapak Kapolsek tontonan jadi tungtunan cek dalang widoda tontonan jadi tungtunan sangkan kemalinan ulah kamar Bapak Babin Kantipa laku lampan utama saya budi kasasana karena bapak tenari mataris jawi beragama si oman beragama tuh Allah Pak Haji Asep Sugianto budaya tiap negara kidang saji wilujeng tepang ciriwanti anu pasti adat istiadat bangsa berat mengarasa Haji Rosa seperti Abah Haji Rosa. budaya menjadi ciri bangsa sejeng oke mandang ngerasa mah Om Rahmat Wiguna ya Om Rahmat Wiguna timbul simpati baraya Giri Harja Tilu Putra Sadayana saka pengosok diturutan sababka tarik taji Balura Wingongun Haraja Cikarang nuju mancok kalih warga Kosara Sadayana nyangakeun hiburanana
nyalindung abdi ka Allah tina panggoda setan nu dilaknat. Ya salawat salawatan ya barokat barokatan Ala Muhammad Rasuli wa ala ali washabi Kalayan nyebat asma nu kagungan sifat murah sifat asih was kagungan mantena asik kagungan anjeunna Tebarkah sadaya alam utusan nabi-nabina sadaya puji kagungan Allah Pangeran umur beng sadaya alam ka Gusti abdi ibadah ka Gusti abdi nedapi tulung mugi Gusti Maha Suci nantayungan ke umatna nu kagungan dinten pangbalasan mugi Gusti anu suci ka abdi sadaya maparin jalan nu sampurna nalika maparin nikmat ka jalama anu ti heula sanes maparin laknat kanu salasa urang wajib tumarima kana papasten tumiba manusia kekumawasan anginku kerasa anjeunna Purwa mantra-mantra winulan sastra tinwara alon panjang ing awuwus sinenggihing kanda Purwa lantara Basane Purwa Purwa hartosipun wiwitan Basane Tara tara iku keraton Keraton apa? keraton ingkang dianggo jejer cinarita boten wonten malih Inggih di salebeting keraton nagara Rawe Kambang Buni nagara kajinan nanging sampun kaceluka kadang ewu kakoncara kamancanagara kacamparing angin-anginan Inggih ingkang dados Nalendra dudu telu dudu loro angin sawiji-wijina Saha kakas kakasih Prabu Raksadewa Sang Nalendra calik wonten ing setinggil binaturata Inggih lenggah ing dedampar dentapin nalipit ing soso carinenggan nawaratna lemek babut perang wedani ginanda ing kajebat kastorilan sinebaran sari-sari sampun dipun parek ingkang pati ngarangkep senopati kakasih Raksapati Sretinun ing pasewakan busana busana maneka warana maneka warana
ing pasewakan busana maneka warna busana maneka warna baka puspit tenggudianang yang panjerah ing sarwarukma sarwarukma renggeng manik Narawata Renggeng manik Narawata Salebeting keraton nagara Rawe Kambang Sang Nalendra Prabu Raksadewa calik wontening setinggal binaturata lenggah ing dedampar denta pinalipit ing sosocari nenggana waratna lemek babut perang wedani ginanda ing kajepat kastori lan sinebaran sari-sari mawe busana sing sarwa endah Dinaretes inten rinukmi cahayana urung ngempur herang gumepya sampun dipun parak ingkang patih ngarangkep senopati kakasih patih raksapati sami tungkul hamari keludat nembah narimang sabda ajrih ningali pamor Sang Nalendra watak wanto Sang Nalendra Raja Sakti Mandrakuna puncul hingga papa tutas dening didikan rohani lan jasmani sanajan wujud diu awak buta diri terahing rasaksi nanging dina ngajalankeun real ka pamerintahan di negara istuning ngadek sacekna nila saplasna nyaceknya na lain cek lainna adil palamarata raja wijaksana pengawakan jangkung dhuwur simara dada mata nyirorot lir surya sakembaran Unirahangan deka kawadaling lisan mekaten pengandikanipun Sang Nalendra. Di patih ingsun anu payus dipi agul kalayan dipi kareueus yap kaharep diuknati eserkeun korsina met pahaok-haok dina mangsa cumerita. Nun Sri Paduka puputon kemang kadaton sumaheun abdi sapangeussi nagri amba sapangeussi nagara nampi kana pangbagia salira kalayan nyanggakeun sembarah pangabaktos kahunyuk panjenengan Gusti Nalendra pujas tuti sampean ku aku terima dening tangan loro kiwa lan tengen disimpen puluning hati pudehing mastakati matur nuwun ngerang kalayan hapunten tina naon rupiah kalepatan ageng sareng alitna maklum ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana pilih aya cara nu kacanak ti desa nu kabantun nik ti kampung nu kajingjing ti pakemitan
nu teu sapuk sareng mamanahan mugi luntur kolbu cembar manah nu ditedak ku simkuring eran. Dina kasalahan urang pada saling lubarkeun hampura we. Saling nya. Sabab urang teh kakurung ku sifat ning makhluk di mana tungkul sok rajin luput, di mana tangga sok rajin lepat. Samenit ganti sajam robah jang nyi sore rajin teraka pake isu. Nya. Leres. Terlepas tina busana antara salah jeung bener. Tah, tangtuna urang kudu ngakukeun hirup teh loba salah. Leres. Tibatan urang hirup ngakukeun hirup bener wae saneung-neung eta sombong disebutna. Agul kulanya. Ku kituna cara jeung katangtuan pikeun lepas tina dosa perdosaan teh ngaliwatan gelar patarema panangan hartina saling hampura islah disebutna. Leres Gusti. Komo bari jeung anjeun negrakeun kasalahan tur tak fragmenta hampura ka diri kaula lamun teu dihampura ku diri kaula meureun sombong. Kantenan. Sombong kumaha ngeran sombong. Sobi. Sabab pujeng hingga urang salaku makhluk. Dalah nu kagungan urang sadayana. Nu kagungan bumi langit sawarga neraka katut pangeusina eta teh maha hampura. Nya sakitu jemarna kulana. Sakitu jembarna. Leres. Malah didongengkeun ku Bapa Kiai, ku Bapa ulama. Dina mangsa jelema tukang tarok, tukang bobok, tukang nyingsatkeun anderok. Pi 5 meniteunana manehna baka paeh, manehna teh tobat nasuha. Hartina yakin aya panghampura tur tak baka pinanggih jeung jannahna. Jeung tempat anu ngeuna mungguh anjeunna. Tuh anjeunna tos kitu piraku urang salaku makhlukna rek sombong kitu. Leres. Malahan hampura di dieu teh kudu nepi tina lisan kanu jadi ati. Paratnya kulanya. Hartina ulah hijab, ulah aya pipinding. Ulah aya panghalang. Dadi henteu-henteu oge sok tingali dina realita. Ongkoh sungut ngahampura, tempo balik ka imah ngomongkeun wae kasalahan batur. Kadang-kadang penyakitna sok datang ti ibu-ibu. Da ibu-ibu mah sok ngariung nyeblak teh bari jeung ngagosip. Bari ngarumpi. Mun teu ngagosip bari ngariung nya eta janji Bang Emo. Geuning. Leres. Eta lolobana ibu-ibu. Nya. Ai lalaki ge teu kurang. Sami wae kulana. Ko saimang. Sami wae kulana. Tah, nu matak ceuk kecap kolot baheula sing bisa asaknya ngahampura. Ai asaknya ngahampura teh ti mimiti lisan nepi kana ati, ulah nepi ka sumogol. Ulah nepi ka patojaiyah antara lisan jeung ate. Ulah patukang tongo. Lamun nepi ka lisan jeung hate patojaiyah disebutna munafik. Leres. Munafik. Leres Gusti leres. Tah. Kasalahan diri anjeun ku kaula dihampura atuh sabalikna kaula oge rek menta hampura ka diri anjeun. Geuning. Bisi tina tunjak tunjuk tur ta utah etah. Leres. Tina basa, tina laku jeung lampah. Matak ngoet kana hate ngagebrag kana manah nyentuh kana kolbu hampura ti kaula. Ih Gusti. Cobi. Tepisan-pisan salira mah daya kalepatan agung arang sareng alitna. Nya. Istuning celik putih celak herang kaula teh teu aya gantar kakaitan anu awon ka salira. Malahan mah sim kuring teh ngarumasakeun
kahiji syariat nyaeta bisa ngenapkahan tur tangi payahan pun bojo sareng pun anak teh ngaliwatan salira. nya Kaduana disimeuhan ngeunaan paelmuan leres sasiereun sabeunyereun teh ti salira geuning aya pulunganeun nya anu simkuring teh ngarumasakeun urang kampung leres diangkat harkat darajat dijung jadi pati bari jeung can dina ahlina mangsa harita leres duka ayeuna oge nanging ku salira digedean hate ku salira dipupujukeun disumangetan turta dimotivasian anu temahna simkuring teh eungkeut-eungkeut we sakedik sasiereun mah nyaeta jadi jalma anu guna pikeun nusa jeung bangsa kitu mungguh ceuk pamandang simkuring. geuning Da kitu ti cobi ari ngaran-ngaran makhluk mah kitu saling mapatahan jeung dipapatahan nya saling mun teu daek dikitukeun hartina teh sato leres geuning cobi najan bari jeung urang wujud diu awak buta diri trahing rasaksi tuh kumaha lah tapi mungguh paelmuan pangeran kalayan murah asihna pangeran teh muarek nanggeui ti bongkokna kantenan nu kapandang sabelah mata di antara makhluk nulian sajabat ti manusia teh bangsa jin bangsa urang leres laras kadang-kadang sok nempo dina casing kadang-kadang sok nempo dina wujud anu tungtungna kadang-kadang nepakeun talus ateul pajarkeuna cenah abong kena wujud diu awak buta hate oge milulu malulu buta pisan hartina teh poe leres sabab kecap umum syaur umum kecap balarea yen ai buta teh poe kantenan poek pikiranana poek poek uteukna poek akalna poek ati tah urang mah ukur syariat awak nya tapi hate ulah miuni buta ulah oh gitu hartina teh tembongkeun rasa kamanusiaan dina diri pri kamanusiaanana leres sabab mungguh anjeunna rekep dengdeng papak sarua kabeh tunggal makhlukna sadayana ge pujieun nya pujieun lain eueuh nu hinaeun teu aya ulana tong bujeng hingga bangsa urang bangsa jin cobi dalah saperti sato kumaha kula jika nyiruan mohon lamun ditapakuran ku urang salarea cobi nyiruan sok nyeusup kana hiji kolomberan nya anu eta kolomberan teh nu kapandang ku diri urang tempat kotor tempat rujit nya tempat najis tempatna limbah tapi mungguh ceuk nyiruan tuh eta kolomberan teh aya bahan anu alus pikeun pimadueun geuning bari jeung eta madu teh mangpaatna gede pisan ka bangsa urang ka bangsa manusia jeung ka bangsa jin nya luar leres biasa. tuh nyiruan tah lamun dina hasil tapakur nya ari daek neangan ilmu ti pangeran sabab mungguh ilmu pangeran mah lobana ge naker wah lobana teh pisan leres lamun ibarat lautan jadi mangsina nya tangkal jadi kalamna muarek pimahieun pikeun ngotretkeun ilmu ti pangeran leres leres mal kaen yakin kalah kabeak umur tibatan timu ngeunaan ilmu pangeran leres tah ngan meureun ka uger ku sifat pagawean ku sifat aktivitas jeung sajabana anu tungtungna urang teh ngaugerkeun naon anu rek diteangan ku urang teh ngeunaan pailmuan ngeunaan ka pamarentahan teh dabongan urang cicing turta ngotok ngowo di negara leres sabab urang salaku gunung pangauban sagarana pananggehan hamba-hamba rahayat saestuna kudu jadi papayung teh keur balarea nya keur umum jadi figur keur balarea teh kultur tak kudu nyieun contoh anu tuladeun pikeun balarea leres sabab di henteu-henteu oge
urang selaku pemimpin kudu bisa mere contoh anu hade pikeun balarea utamina rahayat leres rahayat anu sakitu lobana jutaan rahayat nu aya di negara Rawe Kambang sanajan buuk sarua hideungna karep jeung kahayang sok rupa-rupa jeung beda-beda teu bisa disamaratakeun ngan meureun ngeunaan pangabutuh tangtu aya saruana da di nu kahayang mah pasti rupa-rupa jeung beda-beda ngan dina pangabutuh sarua kahayangna sarua pangabutuhna naon nyaeta imah pageuh beuteung seubeuh eta murah sanang murah sanding nya ngeunah nyandang ngeunah nyanding homo bari jeung nyandung nya leres aya eta pakades teh lah nya timbalan tah ku ngeureuyeuh nikreuh sanajan bari jeung pateuh luhurna gunung oge bakal disahanapeun mumuncangan leres urang nikreuh we keureuyeurkeun we ngan di mana datangna pro jeung kontra anu datang ti luaran boh ti masyarakat boh di media jeung sajabana ulah urang ulah nepi ka alergi ku ayana perbedaan jeung pendapat ulah bauan kulan da wajar lamun rahayat rek ngomong itu ngomong ieu ngan urang kudu bisa ngafilter bisa milah jeung milih mana anu kritik ngawangun mana anu kritik ngajongklokeun leres eta da kadang-kadang sumpingna anu pro jeung kontra teh datang ti lawan politik leres anu kadang-kadang hayang ngeundeuk-ngeundeuk tahta wibawa komara nagara memang kadang-kadang sok pikageuleuheun teh kana hate teh Gusti heuh ngeleket teh kana hate bener nya mata kaganggu atuh teras kedah kumaha urang cepat tanggap cepat tanggap artina responsif di mana rahayat nembongkeun tindakan kaprihatinan dirina urang kudu cepat tanggap kumaha carana pikeun naikeun deui infrastruktur naikeun deui kawijakan anu leuwih guna tur mangpaatna pikeun balarea oh laras ngarumasakeun kaula oge dina 100% kaula gawe di negara memang lamun ngudag kana katangtuan kawajiban kaula teh 50 oge biheung laras darea ti kadang-kadang rahayat mah teu hayang nyaho ayeuna jadi tahun hareup kudu beres beres dabongan meureun tadina janji ngan meureun cara jeung katangtuan dina ngawangun teh kudu aya skala prioritas mana heula nu diheulakeun mana heula nu bisa diengkekeun proseduralna jeung sajabana teu saeutik nu kitu leres kadang-kadang rahayat loba nu ngababarikeun kadang-kadang rahayat oge loba nu ngarekeun urang teh jelema bisa sagala mampunya gering ka rumah sakit datang ka uing hayang kawin datang ka kuing oh benar hayang pisah rumah tangga datang ka kula aya nu tagih ku Bang Emok datang ka kuring rupa-rupa nu curhat itu ieu nganggap jeung ngarekeun dewa ka pajabat-pajabat teh tah ieu kasadaran teh kurang keneh di rahayat ngan ulah disalahkeun da aranjeunna mah mayoritas urang mah minoritas bongan urang geus dijadikeun wakil raja wakil rahayat sedengkeun lamun geus jadi wakil rahayat hakikatna urang teh pembantuna rahayat bujangna rakyat urang pembantuna rahayat pembantu rahayat urang kasarna mah jongosna babuna bujangna bodyguardna dina mangsa nyumponan naon rupaha kahayang masyarakat yakin urang teh kudu tetep bari jeung ngagelenyuk tembongkeun
Seri anu imut Budi anu marahmai hartina da sidik tadi urang jadi pembantu rahayat leres sabab dina mangsa urang diistenan jadi wakil rahayat dina mangsa sumpah jabatan diungkulan ku kitab hartina urang teh saolah-olah ieu diri dibaktikeun ka negeri ieu awak diwakafkeun ka negara leres hartina yakin setiap awak diwakafkeun ka negara geus eueuh kepentingan pribadi urang heulakeun kepentingan umum oh leres heulakeun kepentingan umum istimewakeun rahayat ulah nepi ka rahayat ngaistimewakeun pejabat oh leres hartina teh ulah patojaiyah jeung janji mangsa keur kampanye tak anu cilaka yakin nyata pikeun pejabat-pejabat anu sulayatina carita dina mangsa janji kampanye baheula nu matak ngabalukarkeun rahayat dararemo teh kitu bongan naon bongan bangkong nah kana nyalahkeun katak naon dosana nyalahkan kodok bongan bangkong pasini teu dijadikeun bongan bangkong kacai teu dimandikeun bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun eta oh sok tempo loba carita jiga baheula lain ukur Rusia deui tapi geus apa bararea jeung kasaksi boh ku rahayatna langsung boh ku mediana langsung tenyo ku maneh tempo mangsa kampanye daek apruk-aprukan ka unggah kampung tempo mangsa kampanye daek aprak-aprakan ka unggah desa balego pagede-gede panggih jeung jelema arangah erenge ngajak seuri kadak-kadak bear budi naon sababna pikeun ngadolang sura ngadulang suara tempo geus jadi panculang cileung neangan palingeun garong disebutna kalah ceceremen oh eta tah yakin pikeun jelema anu kitu yakin kaituna ngawujudkeun krisis kepercayaan masyarakat nalika geus krisis kepercayaan rahayat ulah nyalahkeun rahayat lamun patonggong-tonggong dina program-program nu rek dicanangkeun di mana datang pejabat nu geus kitu datang ka kampung seuri mah seuri tapi hate ngejebian beungeut nying hareup ati mungkir laras nya timbalan Gusti nu matak dina lebade sok saring cing pageuh kancing saring set pageuh iket urang pada pentingkeun naon rupaha ka hayang masyarakat ulah nepi ka mentingkeun ka yang pribadi tah anu aya patula patalina kaula dina ngeuyeuk daya ngolah nagara teh tadi geus dicaritakeun ngeunaan konsekuensi kaula salaku raja di negara anu memang karasana ku diri kaula teh rada kurang dina ngeuyeuk daya teh kulantaran aing teh kaganggu hate ti kaganggu hate iya aya gangguan berarti jadi ngaremetna kana pagawean nah aya nu ngaganggu ka salira wartoskeun ka abdi ieu tong disebut muridna RTAI mun teu bisa ngalawan nu kitu patut saha jelemana Gusti malak atanapi naon lain malak sanes bisi malak bari dibejakeun ka pareksi polisi nya pareki polisi babaturan abdi lain eta sanes naon atuh Gusti ye nu jadi hambatan kana manah ngaganggu kana kolbu diri kaula teh pan maneh apa yen kaula teh boga anak hiji-hijina bari jeung pangawakan awewe si Nyai Pujaningrum oh si Neng anu mangsa gubrak ka alam dunya
Wah, buru sutului nyata dikantunkeun ku ibuna pamajikan kaula geuning. laras dina mangsa gubrak ka alam dunya teh kaula teh bunga aya nyeri aya Leres. teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa eta gambaran hate kaula mangsa harita Geuning. bunga aya kulantaran ayana buah hate Leres. nyeri aya kulantaran ditinggalkeun ku indungna budak Kantenan. laras tapi dah hirup mah kudu berjalan teterusan Nya. nya weh kaula teh ngarorok budak Ngasuh. dimimiti leutik Leres. diongklet-ongklet di zaman lemet diais di leletik diasuh di lelembut anu ngabalukarkeun kaula teh dina mangsa beurang kaula digawe di negara dina mangsa peuting kaula teh nyaeta ngurus budak Ngasuh. da sidih kaula teh jadi singa peren mangsa harita Nya. nyara cabang Leres. tah tapi da kaasih muarek leungit kanyaah muarek laas Morek ilang. sidik da kanyaah kanu jadi anak Kaboberat teh anak. apa karakter tabeat jeung sajabana darada longsong digawe di negara teh mangsa budak geus umur 6 tahun disakolakeun ka sakola dasar bari jeung ai sorena teh diteruskeun kana ngaji Nya. nepi ka cacap SMA madrasah jeung sajabana Wah, kabeneran boga budak teh bager nya soleh. kabeneran boga budak teh solehah teu carekeun jeung sajabana Nya. laras Cawadeun. atunaha salira teh sanes nikah deui moal aing moal kawin deui Wah. Nya. lain kunanaon nyaah kanu jadi budak sieun eueuh anu leuwih nyaah tibatan indungna Nya. sieum dileog atuh da salira mah weduk aya di ratu gagah aya di menak Nya. beunghar ongkoh gagah ongkoh ngaduda teh nepi ka tiba heula nepi ka ayeuna nah malai palai nyaingan Kang Haji Dedi Mulyadi Aduh. Nya. nya kumaha lamun disangka KDM teh naon Kang Dedi Kang Duda Merana Aduh. ulah kitu sia Ulah atuh. Nya. di lan da lain maksud kaulah hayang da hayang kawin deui ngan ieu mah patula patali janji we jeung almarhumah indungna eta budak Saya janji pas ini. nya eta dina mangsa salah sahiji nu ninggalkeun alam wayang-wayangan muarek midua hate Nya. ada terus maut ku si da uningeun is da tetep aya kanyaahna mah aya Aya. hate geus janji Nya. moal nepi ka ngaganggu hate kaula moal nepi ka ngaganggu hate pamajikan kaula najan bari jeung lain geus beda alam tapi da tetep we kanyaahna nguriling di sabudereun jagat wayang-wayangan Mundur kan nya. laras lajeng kumaha tah ayeuna si nyai nemongkeun tabeat anu beda tabeat anu beda nah kumaha Nya. lamun dahar sok caman cemen Nya. lamun dicai sok hahariringan Do. Gini. jeung mineng dangdan Nya. rada gumelis eta budak Rada centil aja mah. homo lamun datang hujan mah lumpat ka patamanan bari jeung hahariringan Aduh. iindiaan jeung sajabana Beres. jeung mawa kotak anu kosong naon jiga nu panjang kitu geuning dipencet aya hurung oh HP ta eta Ape kulan. gunungan nepi ka teu uninga kana HP Juga teu apa. dicetrek-cetrek Oh. keluar gambar manenan gitu naon teh mun HP HP ta eta selfie disebatna teh ta eta Selfie. tah kaula teh bingung ditanya ku kaula ukur tungkul we eta budak teh Ukur melu.
nya kurang ngeluk we ngeluk tungkul kana lemah kaulah teh bingung ieu teh hemang gulanya nah ieu boga budak teh boga penyakit atawa naon teh tah ku kituna cik menta kamanang ti maneh da maneh mah anak teh loba oh renah da maneh mah anak teh riab nya aya sabaraha anak maneh cobi aya 40 mah Gusti geher eta anaknya 40 teh 40 ti sabaraha bibit ati hiji we kulan tiji we eta mah hebuyar tapung nya ya sia nakar-nakar teuing si teh pamajikan dianggap pabrik da seueur anak loba rezeki Gusti nya nya da abdi mah pun bojot teh panturunan jin nya turunan debu nya turunan dedemit nya siluman hayam ya jadi sakali ngalahirkeun teh endog teh 10 waduh dipegarkeun ku sim kuring ya eta teh muhun kulan oh jadi sakali babat teh 10 endog we nya heeh aya nu dikacicang nu matak tos megarna saelapeun pun anak teh aduh eta teh muhun kulan na teh capek ngurus budak loba-loba teuing ai capek mah da pasti nya nganda kanyaah teh saperti salira eleh ku kanyaah mah capek mah nya nepi ka ninggalkeun hobi mancing oh ninggalkeun hobi main Mobile Legend aduh ninggalkeun babaturan tongkrongan nya barudak angkringan teh gitu nya tah nu matak sim kuring teh apa kana karakter jeung tabiatna tapi lamun teh mah saur salira nembe lamun ngudak kana kasang tukang disaurkeun ku salira leres tuang putri teh keur katarajang penyakit waduh kuning jadi anak aing si Nyai Pujaningrum teh katarajang penyakit naon penyakit na teh nyaeta penyakit galau wah nya penyakit galau nya penyakit galau teh naon galau teh wadah cai nu gede galon eta mah dong na galon teh bulan galon eta mah teh galon mah di mana orang dicukur kudu ka galon salon eta mah salon mah ditiup ku budak balon masuk di pelakan jaher tong ngabodor drama sia nya galau teh naon galau teh nyaeta penyakit asmara nya penyakit asmara kumaha penyakit birahi kalalaki penyakit asmara nyaeta hayang kajajaka oh iyo tepelan eta teh laras wah nah make jeung wa piraku budak aing make jeung beger ye ti kurang kumaha kolega diri kaula batur anu saprofesi salaku raja boga anak gara ranteng boga anak kararasep loba nu ngalamar ka si Nyai kabeh ditampi teu boleh ditolak lah kabeh ditolak nya apal maneh Bapak Asep Sugianto terang eta teh pan osok mere rambutan ka sining teh sok mere mahluki da aing ge nyaho ka tempo unggal malam minggu datang ka dieu mere rambutan memang teu kedalisan tapi bari perang-perong ka sining geus kahar lamun heueuh mah sining galau meureun kudu ditarima nya apa Cep Marwan dah nya anu jiga Cina nya kurang kumaha kasep eta nepi ka nyatakeun cinta ditolak ku si Neng tuh marukana piraku make jeung galau sagala oh asa teh kahar apa Dalang Widodo teu kumaha anu sok live TikTok ngawayangna nya sarua ditolak kulantaran begung nya apa Dalang Saji naon ngawayang kamari oh oleh ditolak lain eta mah Sanes. ngaliwat nya piraku make jeung oke jeung sagala rupa hal oge moal mungkin si Nyai da apal aing oge Apa-apa? kieu we tu Gusti cobi
sidik ku bukti waspada ku nyata buktikeun we langsung ka jenisna. Ya buktoskeun euy kulan. Oh nyata aya ditanya ku aing teh ayeuna teh euy teh rada naon atunya ngaranna teh Serba salah. disebut tegas da lain tegas da biasa Nya. ngan cengeng eta budak teh cengeng kumaha unggal ditanya ku kula komo lamun teh mada kaula mah kesalahan teu ditanya teh teu ngajawab ditanya tuturusan malihan mah naikeun nada Nya. bari nyentak saeutik guguk mewel waduh salah Gusti atuh Lepat atuh. upami naros teh aila istri mah ulah make jeung dicarekan kitu Gusti Nya. Iyalah. lain dicarekan nya bari nyentak teu kenging teh Ulah. dai awewe mah perasa Nya. perasa mah pecin atuh teh sanes perasa eta basana teh Kita mah penyedap. eta mah penyedap rasa tuh Ya. kira tuh ku abdi we orang taros lah ka dieu we sumpingkeun puang putrina Nya saurang. sing bisa ngorehan hatena sae mah heug atuh nyai nyai kaula nun kula Ramad Dewaji yap ka dieu nyai ieu mang maneh rek tatanya ka maneh yap ka dieu gelis Dewi Pujaningrum Putri Gelis Nuraspati memang turunan Denawa nanging malulu ples indungna margi ai ibuna teh widadari ti kahyangan kukitunan nandingan widadari kagelisanana Sang Sudewi Pujaningrum lumebat maring karaton nagara cahaya nagilang gumilang kalayan sengit kastori angin-anginan datan nerat tangga deman